Johan sakali jadi orang sesirikan anu sesirikan dikaluarkan sakali jadi sisi ngerak sisi 2 kilo opat 5 genep jadi 1, 2, 3, 4, 5, 6 jadi sakali jadi sakali pas batu gunting sakali jadi kasih nyusu di aing ngeleun oge. Di mana, Cek? Neneng mah tong bananya. Kunaon teu pupugu? Pikiran we sorangan. Cik nu teu boga dosa we. Masalah budak nu menta duit teh 500 perak. Hale apal mah? Heuh, nya teu sopan atuh meminta ka indung batur saboga-boga indung. Lagu cengaran oge budak. Kan orang teh tetanggaan, nah menik itu jadi maklum ya tuh bodak itu mah lain ke masa di maklum nah tuh dah meni lain sekali dua kali gening minta ante diberen tuh masa mangkuk nama dibere kamari ya tuh dibere teh 500 hampir 500 perak katu meni sodako ya tama ke tetangga lain pera-pera geningan eta lamun tebaga uyah kumaha gening sok mapayan kata tangga tapi 500 pan uyah teh bisa meli kan awal duit nanya tong sok nyebut pera-pera ah kade
Tong sok. Nah, aja meni hitungan-hitungan teuing mana teh da ka tetangga atuh. Lain ku masalah hitungan atuh, da iminang-minang teuing mah urang teh lieur. Urang oge jang resiko pas-pasan. Nya minang teh sakumaha minang teh unggal poe. Tanyakeun ka budakna geus aya kana 5 kalina. Ku kamari teh aya kana 5 kalina. Meni sedih 5 kali bari jeung tara dibere, diberena mah sakali geuning nu. Heuh, nyang merwe sarua da duit eta teh atuh. Hantara 500 perak meni kuat ka hitungan. Heeh, iya, boga budak teh sok warah atuh, ajarkeun teh sopanan, tong sok putar penta we ka inung batur. Geus bleuk ka era teuing. Warah. Tuman eta teh siga kitu teh. Kayang kabawakeun ka gede. Nah, geus ngomong teh ni kitu-kitu teuing. Asa tegeunah kana hate urang na oge. Heuh, da kenyataan urang mah. Heuh, rada disaring atuh ngomong teh. Atuh hayang da geus kenyataan na kitu geuningan urang mah. Moal boga butuh dikata tangga. Butuh naon da mun dibutuhkeun oge tara aya nginjam duit boga teh duit. Iya, sugan kemah ka hareupna. Baka maneh teh baka butuh ka urang teh. Urang teh da mah kieu we hirup teh. Heeh, tiba heula ge ngomong ka hareupna angger we dihandap geuningan. Tong sok ngajatuhkeun batur. Yeuh, kenyataan urang maneh biasa we atuh. Na maneh saha bisa ngomong kitu? Urang esih markesih nah hajeung nanya saha-saha pantatangga lain urang teh. Maksud urang teh siap saha bisa ngatur-ngatur urang. Heuh nya urang mah ngabejaan we atuh. Mijung saha-saha. Ngatur-ngatur hirup batur kos nu apa we batur kumaha ge ka hareupna. Anya matak eul ge nyaho we atuh. Ayeuna wae ge geus kitu wae komong ke ka hareupna anggeus we bakal kitu. Moal aya kamajuan-kamajuan. Maneh meni gampang ngomong kitu ka urang. Aring geus kumaha? Geus aku cenih moal beres-beres ngomong jeung maneh mah da kitu geuning bung eleh angger. Kare keceung ngomong teh tong sok kitu kalau semua butuh dikata tangga. Sakitu bakal boga pangabutuh dikata tangga teh. Saring ngomongan teh. Mewah. Amit-amit angger we jeung nyolot si jelema eta sapada nyaho. Paribasa butuh kata tangga, butuh kata tangga. Ya emang manehna boga naon atuh? Moal anu dibutuhkeun di manehna. Tengah lantung, info gitu nya, kabar gembira.
diomongin gitu. Sekarang kemana nya? Pakisan balik nih, kau kanu tuang, kau kanu dahar, siapa angin? Dah. Astagfirullahaladzim. Masih aja Julaiha. Ruas naon? Ayo gosip apa? Angaruh sih sama kadi tenangan gosip nih. Oh wow, gosip. Amannya nih, oh gosip nih. Ratu gosip kan dirinya teh ah. Heh, urang poe ayeuna mah eueuh gosip, mun kamari mah aya. Lihat kadi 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 kadi. Ya. Iya, yuk diuk di sini. Deketan atuh, deketan. Oh, deket aing atuh. Nih sieun beungeut manehna. Ayeuna mah kan urang cuma lantung gitu. Teu boga gosip urang teh heueuh kabar gembira poe ayeuna mah. Tamu kemari aya. Naon kemari? Urang teh kerasa sapu, heuh. Nya dia kerasa sapu we urang teh. Heeh. Tinggal di kajauhan cai dia teh saha eueuh beungeutan kitu nya. Aye pasti hoye pas geus deukeut si Jenab, Jenab jebag apa? Orang lepas. Heeh, ini di city. Heeh. Nah, kan si eta mah tiungna teh di handap wae, heeh. Dia teh kadeuleu beungeut pas kadeukeutan. Sejenak geuningan pasti tanya kurang teh. Ke di mana, Ceuk? Si Banta cair ambekannya da kukul aing kukul teh. Kajawah teh bibirna teh ngadumul kitu nya cingan atau kitu. Eh si Horeng ngomong kieu cenah. Teu dulu cenah sia cenah nyaho aing teh cenah keur kareuheul cenah. Kunaon cenah? Eta si Ipang anyuk asia. Ki mana eta nu di dinya? Heuh eta nu di dinya imah nu deket si jalan. Heeh. Si sasih nanti ngerti ayah lu sasih anak nanti lu cipah nanti sakit cina ngomong cina kecil cina lupa cerik-cerik cina mah ngomong ngerti nanti nganyuk nanti wah cina kecil satu lungan hula cina orang cina 200 ngomong nama 500 cina kata nama kan cek si erat cek si Jenab tanya cina oh kecil sakit tuh mah dibere cina 200 tak janji nanti ke cina pake salasa cair bang emo terus heh, kamari tadi kamari teh cenah da geus salasa kamari teh. Eueuh teh mere si ngoreng teh sajelema teh eueuh di imah. Si eta teh si Ce Ibana teh eueuh di imah. Ka mana cenah eta teh? Teuing sugan. Geus naon si eta makan kitu lamun eueuh nage teh nyumput. Ka mana we geuningan? Ada api ka kebon geuningan. Tah, cara kieu. Geus keceu cukurang teh ulah dibere deui, cukurang teh bagali kan minjem ka urang, urang teh dibere. Heeh. Heeh, cara teh. Yo, kan ge moal cenah. Cara kieu. Emang saya tak apalin gitunya si Jenab gitu kan saya tak gitu jalan mana teh. Kamu tiar kan ya. Kan ku dibere deh, ku dibere wahai deh. Si Jenab mah kakara mere minjem ka si Jenab mah. Mana dibere game. Tak dibere game. Mana tak apalin si patah kumaha. Oh 500 mere nya minjem nama. Ngomong nama cuma minjem 500 dengan ewa dibere 200. Si Jenab teh. Saya dikir. Cina beli soal bawa duit, cek orang tuh mana injem ke Batur, balik lagi gini sok tungtang tingtang nyangan bak nyangan duit, gini nganya pinjaman ke Batur, ayi ke Batur di injeman, kemana mana sok merek, padahal tuh tong di bere, Batur lagi telah Batur lagi telah merek kemana yang mana gitu nya, kemana tuh kuku tuh saya kecil, tapi kan kai ya, kalbak, isu kene, isu kene, orang kerja sapu di dia, cek orang tuh khawatirnya, ayi tuh dah ah bayar mana nama yang kayak gitu, gini ke Batur saya bayar, jerap na oke. Wah, si Jenab teh kecil. Ya info deui nya, tapi tong bejak-bejak ka Batur sih ya. Mun bejak-bejak ka Batur berarti mana? Di mana yang mun Batur apaleun? Sumpah mah awas ya. Pernah minjem ieu ka urang teh. Ya gitu. Si Jenab teh heeh, cenah jang saragam si Siti, cenah soek, cenah budakna meung bal, cenah kitu anu kana soek sampeun teh nepikeun para kaliak kusir cenah kitu nya. Padahal dibere sabaraha keuceut, cek ratinya da alhamdulillahnya salah ti urang cair kitu eta bako. Maksudnya dibere minjem duit cina 150 jangan androk tungkul cak gitu cak itu kecil ini mahal-mahal nanti mahal-mahal nanti 150 cak kata gitu nya nanti cina bayar cak itu sama cak jang naon wek kita dibayar balik satu orang gitu kalau nanti minjem nanti dibere kurang pikir alhamdulillah orang ngobat duitnya sangke janjinya selakina balik salakina balik anjir dipecat eta gawe nate jadi kumaha teh teu mayar teu mayar tapi kaki wari tapi kurang tanya ah da urang alhamdulillah ya namanya rezekina keur alus kitu nya heeh bae lah samogana we kitu nya urang teh heeh tah mun jiga nama ngan si horengna jab ajab di urang meureuna eta teh kitu teh meureuna atuh ngaran lain ajab atuh aya kitu mah berarti maneh henteu rido aya kitu mah kulah ngomongkeun ajab atuh sia teh mah teh kecil da kumaha atuh urang teh da nya oge ukur 150 ieu dah hese neang teh dengan duit gitu teh iya salah si orang nepekin ke aprak-aprakan ke kebon nggak poe
emang lu gak info naon? Oh, nyata orang teka dia tenean info. Ah, nih siapa gitu? Ah, mending hulik barter info atau orang mau gawai info ngajak dong ima oke. Oh, oh, ini orang temenan. Ah, nih mana mana? Wah, wae mending sekarang ngutang lantung wae ngalah dintan tapi temenan info percuma. Oh, orang dah kalah. Mubajir, lalu pangan teh tega info mah, iya. Karek adi ya orang teh, iya menang tak hiji dua, ti mana menang? Dua ti mana hunkul? Enak orang dekat itu deh. Neng info doi, terus menang info dok riku mahaker. Hanya lumayan, we asupan gizi gitu. Urang mah tuh bisa hirup lah, mana ayang te nyari nyari video saun teh. Gitu. Si awal ya Robi, ada aku mah kecil. Tosok itu wah, iya Pak Mali, iman nih. Ah, mana fiksi ya? Tahu gue aduh kaitan kan, kayak menang info, bejalan orang kali deh ya. Kalang, gue tambah kemana mana enama, mana kebun mual. Bejalan kemana? Urang kali itu, kali itu juga tuh juga. Ayo nya. Gitu we nya hirup nate. Wah gawe. Isuk-isuk ngesuntang lantung. Gusti nu agung sia teu bisa hirup tanpa gosip. Aya nya jelema nu kitu tapi urang ge sarua deui nya da asa asa kumaha kitu kaya sayur tanpa garam nya. Mun eueuh gosip teh mun teu ngadenge gosip teh. Ciga si itu kitu urang neangan kitu nya kaluar ah. Meni keneh. Wai mana emang? Gak tau aja. Oh mata kan siapa cingung pakai cinggancang nih, saing pisan nih. Gak tau aja. Setia tuh ninya, bayar dapi lagi permainan. Oh dari benang-benang wai atau dari orang teh yang main atau nih? Itu eleh matenya, bayar kita. Asik kita mau tong di bawaan nih, tong di sekitar nih di benang-benang wai. Oh dari mana di benang-benang wai atau nih? Bayenya baru siapa curikan nih? Tuh bayenya baru dah. Bayenya Siti mah Alasia. Sae, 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 sae.